Urang cuang neangan ilmu ka Abah Abah Dugul. Ayo. Cuang neangan ilmu kekebalan lah urang sok di ieu bae heureun ku barudak di jalan teh. Ayo urang arek neangan ilmu ngaleungit. Oh, gitu. Maksudna sampai bisa noong. Astagfirullahaladzim, cing eling mang kiamat sudah dekat. Sampurasun, Bah. Sampes. Naon deui, Jang? Iya, ya abah urang ya. Urang teh kieu, Bah. Kumaha kumaha kumaha. Sok diharadang bae ku barudak ya, sok dihareureyan urang hayang ilmu kekebalan lah sampai ieu henteu dihareureyan ting ku barudak. Teterak dibedog kitu maksudna. Tah kitu, Bah, maksudna teh. Oh, gampang nu kitu mah, ilmu kitu mah. Mana hayang naon deui? Ayo urang mah hayang ilmu ngaleungit, Bah. Nah, mana mah hayang ilmu ngaleungit Jang. Bisa, be bisa noong. Dua lo eta lalampahan. Geus gampang hayang naon bae ge ye maneh hayang kebalnya. Yo deuleu tah. Tuh nya. Tuh. Mana hayang bisa? Hayang bisa. Gampang. Turut lagi jampe nanya. Nya. Cing cangkeling, cing cangkeling, manuk cingkleng, manuk cingkleng, cindeten, cindeten, plos kakolong, plos kakolong, bapa satar, bapa satar, buleneng. Buleneng. Nah, coba ayeuna yo deuleu tah nya Jang yo. Walah, ayo, jampe, ayo, aduh, aduh, urang mah bisa sesalaman jeung geulis ieu. Euy, hayang nyaho ayeuna dijampean deui ku Abah. Ah, aduh, aing masalah jampe. Bahaya bah, lamun eueuhan kos tadi moal bisa salaman jeung Agus. Geus eta mah ngara-ngarana ge ujian tah mah. Ke ku Abah di. Nah, ieu coba ieu mamang urang. Hayang urang hayang ilmu ngaleungit bah kumaha ieu. Gampang ieu deuleu ku Abah dicontohannya. Cing ye. Leukeun ye. Ke jampena beda deui nya. Yo dengekeun jampena turut teh nya. Yo deket lah sok. Ya dengekeun ya. Cintuan deon tanduk uncal lila potong torok-tok oleh-olean. Sok nya. Deuleu sok Abah mah ngaleungit. Oh, nya Mang. Tuh, ting si Abah di mana ieu yang seribu mah di tetangkalan rangru meureun di ditu. Jika nama di ditu meureun di tangkal kersem. Ya, bah percaya henteu? Eueuh. Heeh, eueuh. Tuh, nya. Oh, ya aya deui Hayang teu bisa kitu. Hayang bah. Sok di dieu. Di tangkal. Jinduan deon sok. Jinduan deon. Tanduk uncalila potong. Tanduk uncalila potong. Aleungit sia. Ah, aya keneh. Aya keneh eta teh. Salah jampena mah. Kumaha jampena atuh? Coba geolna rada-rada ngeunah. Sok, jinduan deon. Jinduan deon. Tanduk uncal. Tanduk uncal. Lila potong. Lila potong. Leungit. Tuh. Oh, ya, eta ka mana leungit abah? Aing mah. Sok lah. Tuang tayangan bah lagi lah sana ge. Abah. Abah. Eta budak. Iya, eta budak mah suarana mah aya. Budak minta tulung deui ka tulung. Dia di dia. Boy lo itu. Itu di luhur, itu di luhur. Ayo. Tulungan ka dia. Ayo tulungan tulungan. Tulungan. Mana masalah jampe meureun. Atuh dah geus kumaha jampe da poho deui. Aduh, mana mah. Sok turunna bisa teu? Sok turun. Bisa bah. Dua iloh aing mah. Punggung lagi sok ayo yo. Aduh. Sok lagi. Mana masuk nanaon bae da salah jampe mah eureun. Aduh. Sok lagi. Gek geus di tah kitu bangtung. Aduh, aing mah. Aduh. Sok kapanan jalan.